Anaking jimat awaking geraprak entengen diri pribadi basak mah gambaran rasa budi nu jadi gambaran ati dina raga urang hati asa leutik nu salawasna tara daek ngabohong jeung dibohongan jaga diri masing nastiti dumugi mapagna pati anaking jimat awaking munggu hirup estu katungkul kupati maot teu apal di mangsa kade hirup masing ati-ati ngajaga lampah jeung basa sing repeh rapi beres roes akur rejeng sasama anaking jimat awaking tengetkeun ku hidap makhluk nusugi hartina beunghar hartana insyaallah bakal waluya hirup kumbuhna anaking jimat awaking prak hidup sing bisa maca jeung bisa ngaji sing nepi kana tungtung ati maca sing napak kana tungtung rasa tumutkeun pitutur Rasul taat kana parentah agama insyaallah hidup bakal bagja dunya bakal bagja akhirat anaking jimat awaking gerasumsi ilmu sing nepi katimu gera alap harta sing nepi ka alam manfaatna najan lengkah kahalang jurang jeung jungkrang teu aya alesan keur hirup ngahontal sagala kahayang prak diajar sing tekun keur neuleuman eueuning hirup sawang mangsa nu bakal datang nu katukang prak sing jadi pienteungeun hidup anaking jimat awaking nyucruk ilmu nyupri harti sing nepi ka jucung ulah kabeng bat hal anu mawa tu genah mawa cilaka diri ulah ngalebar diri hidup teh sirung harapan indung jeung bapa nu baris ngalalakon di mangsa nu bakal datang anaking jimat awaking hidup kudu reueus hirup uripna ngajadi diri anjeun sorangan raksa pariksa amara hidup nu ngabalungkarkeun kaduhung teu bagih tungtung jalanan hirup ku handap asor ka papada manusia jaga jeung riksa sarupaning anu dipiboga ku hidup panon dina nempona ceuli dina dedengeanana letah tina ucapanana leungeun tina cacabakanana suku tina lalampahanana jaga riksa lekah paripolah tinu hal anu mata keraheut kana manah batu ngalah hidup hirup loba dulur akur jeung salembur anaki ulah poho jaga riksa kaluhungan alam dunia da Gusti anu Maha Suci nyiptakeun alam dunia teh pikeun diropea istoningkeun kahirupan hidup jeung papada umatna
ngajalanan hirup hurip di alam dunia teh teu gampang. Hidup moal salawasna ngajalanan datarna hirup, bakal nincak kana tanjakan jeung pudunan. Omat hidup ulah kutu, salawasna eling kanu maha agung, nyembah kanu maha kawasa, turutkeun papagon ageman, jalankeun pituduh karuhun urang, anaking jimat awaking. Dina unggal renghap nu jadi indung bapa keluar doa anu mustajab pikeun anak-anak nangara hirup pinanggih jeung kabagjaan. Kajebaran pikeun pipekeleun dina ngoning ngajalanan sagara kahirupan di alam dunya. Omat anakin hidup kudu silih asah, silih asih, silih asuh, silih kalingakeun nyadiri, silih simbeuhnya kadeudeung, deheuskeun duduluran, raketkeun babarayaan, ulah rek pakia-kia, ulah rek pasalia paham, hamo nepi ka papasehan. Anaking jimat awaking, omat ieu pupeujuh keur hirup hurip hidup salawasna. Bral anaking jalanan hirup hurip hidup, sugan jeung sugan hidup bisa ngajadikeun diri hidup jadi manusia.